أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين صلاة وسلاما على رسول الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعدية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير الورى سجيا واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العصية أيها الحاضرون أوصيكم وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون فقد قال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أولى الناس بي يوم القيامة من أكثرهم علي صلاة وقال أيضا من أخرت عليه حاجة فعليه بصلاة عليه وفي حديث الآخر فاكثروا من الصلاة عليه صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين. Kapayunan sadaya para wargi kaum muslimin wal muslimat anu sami-sami hadirauh dina ieu patepatan anu kalintang dihormat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dipayun mangga urang sasarengan haturkeun puji kalih syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Ampana alhamdulillah kalayan ngalangkungan ku dua iradah mantena walangkungan titis tulis diajali guratan tinu kawasa takdir ti Allah azza wa jalla. Wirehna urang sadaya dina sonten anu mulia ieu masih dipapareun kawasempatan ku Allah Subhanahu wa taala. Kesempatan Yuswa urang sadaya dibigikeun deui kana ieu dinten kana ieu wengi. Kesempatan kedua urang sadaya alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala nampilkeun ka urang sadaya dijadikan makhluk pilihan Allah Subhanahu wa taala sehingga urang sadaya tiasa melaksanakeun salat maghrib berjamaah. Kali dirinya urang sadaya tiasa melaksanakeun dua diri dina ieu patempatan menghadiri majelis ilmu, menghadiri majelis ta'lim. Mudah-mudahan hadirna urang sadaya dina ieu patempatan sigdatan sabab wasilah Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun ridho ka urang sadaya, rahmatul maghfirah ka urang sadaya, walah mandan geraklan kasampean urang sadaya kepat panangan urang sadaya. Moga-moga singajadikeun kiparat kana dosa perdosaan urang sadaya di payunan Allah. Walah mandan ku ngalangkungan ieu-ieungan moga-moga nangrupi hajat pamaksadan urang sadaya, cita-cita abdi idam-idamkeun ku urang sadaya. Mugia Allah Subhanahu wa taala ibadanan ka urang sadaya ngaijabah qabul kana pamaksadan urang sadaya. Shalawat miwah kawilujengan kamugia sabapaosna dilipahuahkeun kanjungan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaula wargina miwah kepala sahabatna kepala tabi'in tabi'ina bika
sadaya umatna mudah-mudahan kalebet urang sadaya. Hadirin wargi kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Dina akhir zaman sakedik wargi-wargi urang sadaya, dulur-dulur urang sadaya, tegasna umat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terpesona dengan kehidupan alam dunia, sehingga sakedik umat manusia sakiku terpesona na cicikna di alam dunia, terpesona na ku kehidupan alam dunia, seseeutik jalmi anu poho kana maksud tujuan urang sadaya anu sabenerna. Sedangkan maksud tujuan urang sadaya anu sabenerna Allah dadawu wa mal hayatu, Allah dadawu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati Allah nyiptakeun sakabeh makhlukna di antausna jin jeung manusia kecuali sadayana mengumpul ke ibadah ka Allah. Bagi Allah parantos mapanan wanti-wanti ka urang sadaya, innamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sanyana kehidupan alam dunia itu seakan-akan kaheureuyan semata. Sakedeung urang sadaya hirup di alam dunia, termasuk urang sadaya umat Kangjeng Rasul paling banterna yuswa di alam dunia itu paling 70 tahun 80 tahun pun itu tos lagi. Termasuk data di desa Hulu Mompong itu data anu yuswa di 80 tahun kaluhur itu terus biasa kaeta ku jari nya sakedik lah jalmi anu yuswana dugi ka 80 tahun kaluhur. Anapun umat-umat Nabi anu satu acana termasuk umat Nabi Musa alaihi salatu wassalam anjeunna dugikeun ka ribuan tahun, termasuk Nabi Musa alaihi salam 1000 tahun laku. Numawi aranjeunana jongjong hirup di alam dunia sabab lila ukurna keur urang sadaya umat Kangjeng Rasul. Kenapa? Ku Allah diberi yuswa anu sangat pendek, yuswa anu sangat singkat. Ieu mangrupikeun karomah ti Allah, kamuliaan ti Allah keur umat Kangjeng Rasul, keur urang sadaya. Supados naon? Supados urang sadaya teu lila teuing cicing di alam dunia, sehingga urang sadaya ari teu lila mah cicing di alam dunia dina ngalakukeun dosana ge moal lila teuing. Dina ceuk kasarna eta jalma iman ka Allah, percaya ka Allah jeung ka Rasulna, tapi eta jelma rai-poe teu bikin kapaena maksiat weh jeung maksiat ieu umat Kangjeng Rasul misalkan. Tapi teu kituna umat Kangjeng Rasul nya geus rai-poe-na dipake maksiat, jeung Kangjeng Rasul moal lila disiksana oge. Naon sababna? Sabab umat Kangjeng Rasul mah teu aya anu lami jumeneng hirup di alam dunya. Nah, mudah-mudahan ya urang sadaya dina raraga ngamanfaatkeun sesayeusa urang sadaya, Allah maparinan hidayah ka urang sadaya, maparinan taufik ka urang sadaya, sehingga urang sadaya tiasa ngeusian waktos demi waktos ku ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sesuai sareng dawuhan Allah Subhanahu wa taala, maktubun fit Taurat man tazawwada li safaril akhirati sarat yaumal qiyamati habibullah. Jalmi anu senantiasa mempersiapkan diri keur poe pangbalikan keur akhiratna, maka eta jalmi pasti bakal dijadikeun kakasih-kakasihna Allah Subhanahu wa taala. Kunaon atuh urang ngeusian ieu sesayuswa urang sadaya tumang pirang-pirang ibadah ka Allah Subhanahu nulikeun hancanu kamari urang eusian yuswa urang sadaya teh sabadana urang sadaya anu mahdohna oge anu ghair mahdohna urang sadaya laksanakeun. Urang manfaatkeun sela-sela waktu anu kosong urang sadaya urang dianging ngaoskeun shalawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah cenah urang sadaya pangna kadah dieusian waktu demi waktu urang sadaya ku ngaoskeun shalawat ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dina hiji waktu aya salah satu sahabat, ya sahabat Kangjeng Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam anjeunna ahli ibadah ya, sana sahabat tabi'in ya, termasuk kategori tabi'in. Ya ahli ibadah, ahli kumaula ka Allah, luar biasa getol ibadahna. Lain mengumpul fardu nu sunnah, salat sunatna luar biasa. Dina hiji waktu si jalmi anu soleh dia saking ku getol-getolna ibadah, salatna khusyukna luar biasa. Ngan dina hiji waktu pas begitu anjeunna ibadah sunat tengah penting anjeunna keur atahiyah poho saking ku nikmat-nikmat zikir ka Allah, ibadah ka Allah, ieu jalma poho teu maca shalawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tatkala dina hiji waktu anjeunna geus beres ibadah, anjeunna kudu dina kulum dina impen tepang jeung Kangjeng Rasul. Nya Kangjeng Rasul nyeuselan, wahai fulan bin fulan cek Kangjeng Rasul, anjeun salat abdi lakukeun ku anjeun ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Wahai Rasulullah, naon sababna pangna salat abdi ditolak ku Allah? Cek Kangjeng Rasul, sabab anjeun teu ngaoskeun shalawat. Nah, kok bisa ditolak sakala kusababe abdi teu ngaoskeun shalawat? Cek Kangjeng Rasul, sakabeh ibadah andai kata teu disarengan ku shalawat ka Kangjeng Rasul itu ditolak. Termasuk urang sadaya ngadoa ka Allah. Maka adab-adaban urang sadaya ngadoa itu nya ketika urang sadaya hoyong diijabah ku Allah, maka awali urang sadaya ngaoskeun shalawat ka Kangjeng Rasul. Maka aya dawuhan Kangjeng Rasul, inna bainas sama wa du'a. Sanyana di antara langit maksudna maqam ijabah doa wa doa jeung doa anu diaoskeun ku urang sadaya hijabun itu aya hahalan. Sehingga ketika urang sadaya ngadoa ka Allah, doa lah naik nya naik doa urang sadaya maka neubrag kana hijab. Balik deui nya. Kitu jeung kitu. Cek Kangjeng Rasul fa'idda shalat alayya in haram kadalikan hijab. Tapi andai kata urang sadaya ngaoskeun shalawat ka Kangjeng Rasul in haram kadalikan hijab, maka itu hijab bakal didobrak ku ngaoskeun shalawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mawi ibadah anu paling hebat, anu teu kudu boga wudu, anu urang sadaya teu kahalangan ibu-ibu keur haid, teu kahalangan keur nipas jeung sajabana, itu adalah shalawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka aya salah sawius jamaah naroskeun ka kesenapun guru, kiai kinten-kinten kumaha abdi teh hoyong ibadah ka Gusti Allah siga nu sanes manawi aya solusina abdi teh karasa nuju haid, tapi hoyong ningkatkeun ibadah ka Gusti Allah. Cek guru bahasana sing loba ngaoskeun shalawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon sababna? Aya salah satu dapatkan yang maksudnya man shalla alayya ta'ziman, jalmi anu senantiasa ngaoskeun shalawat ka Kangjeng Rasul dengan niatna lain naon-naon istri ta'ziman ngagungkeun Kangjeng Rasul. Sekali deui ketika jalmi ngaoskeun shalawat ka Kangjeng Rasul dengan niatna ngagungkeun Kangjeng Rasul, ieu mah ngalaksanakeun parintahan Allah. Sabab Allah marintahkeun ka urang sadaya, sakan urang sadaya shalawat ka Kangjeng Rasul, dan rek urang ngaoskeun shalawat. Nu mana bae shalawat urang sadaya rek shalawat Maryam ke, rek shalawat Syifa ke, rek shalawat Nuril Anwar, rek shalawat Syifa jeung sajaban atanapi shalawat Jibril jeung sajaban. Mangga nu penting urang sadaya ketika urang ngaoskeun shalawat dengan niat ta'ziman li ci Kangjeng Rasul, dengan niat mengagungkan Kangjeng Rasul, maka Kangjeng Rasul dawuh ja'alallahu ta'ala li min tilkal kalimata. Allah bakal ngajadikeun dina tiap-tiap kalimat anu dibacakeun ku urang sadaya, kalimat shalawat anu dibacakeun ku urang sadaya. Andai kata shalawat Jibril itu sabaraha kalimat, shalawat Nariyah sabaraha kalimat, urang bisa lomba-lomba Jibril we sallallahu ala Muhammad. Maka Allah Kangjeng Rasul dawuh setiap satu kalimat anu dibacakeun ku urang sadaya ja'alallahu ta'ala min tilkal kalimat malakan. Allah nyiptakeun hiji malaikat. Bayangkeun ku urang sadaya loh. Ketika urang sadaya ngaoskeun shalawat ka Kangjeng Rasul dengan niat urang ngagungkeun Kangjeng Rasul, Allah ciptakan
per satu kalimahna itu satu malaikat lahu janahani eta hiji malaikat ngagaduhan dua jangjang. Anu mana ieu malaikat moal tiasa dieta, moal tiasa di prediksi ku otak urang sadaya nah kumaha rupana malaikat apakah aya jangjangan wallahu a'lam nya. Ngan diyakini diimani ku urang sadaya ieu malaikat teh ngagaduhan dua jangjang. Janahun bil masyriq wa janahun bil maghrib. Jangjang anu sabelah di ujung dunia pangwetana, oke jangjang anu sabelah di ujung dunia pangkulona per satu kalimah loh. Kabayang bapak-bapak ibu-ibu sadayana ngawaskeun sholawat Jibril sadina dugikeun ka aya anu 1000, aya anu 2000 rutin ngawaskeun sholawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Per satu kalimahna Allah ciptakeun hiji malaikat anu mana eta malaikat teh ngagaduhan dua jangjang. Jangjang nu sabelah di ujung dunia pangwetana, jangjang nu sabelah di ujung dunia pangkulona. Warijlahu jeung dua sampeanana eta malaikat tahtal arsy dihanapeun arasna Allah Subhanahu wa taala. Yaqulu lahu ta'ala yaqulu lahu ta'ala, maka Allah dadawuh ka eta malaikat. Cek Gusti Allah ka eta malaikat ya, shalla ala abdi kama shalla ala nabiyyi fa yusalli alaihi ila yaumil qiyamah. Cek Gusti Allah sabadana Allah nyiptakeun urang ngasa salawat sallallahu alaihi Muhammad. Allah nyiptakeun malaikat per satu kalimahna. Nalika Allah nyiptakeun malaikat dengan bentuk anu sampurna luar biasa, cek Gusti Allah dadawuh ka malaikat, wahai malaikat wayahna teu mimiti ayeuna anjeun kudu sholawat. Ari sholawatna malaikat itu mah metakeun hampura ka Gusti Allah keur kata jalmi keur urang anu ngaoskeun sholawatna. Maka payusolli maka timimiti harita ieu ibu-ibu bapak-bapak maca heula sholawat beres ba'da maghrib nariah heula 11 kalikan. Teu bae sada bari diuk mah bari leumpang menang. Maka sakumaha ti bae katos diuningakeun ketika urang sadaya mengistiqomahkan dina hiji sholawat, dina hiji amal, umat ulah ditinggalkeun, angge kata tinggalkeun urang kodoan we. Menawi nalika urang sadaya istiqomahkeun setiap pada salat 11 adi mah teu kaburu sadiukanna, atuh bari-balik bari leumpang. Ya, Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman tu sakrasna. Terus teh urang sadaya boga hanca sehari 1000. Ketika urang sadaya tinggalan teh wayahna diusahakeun kudu dikodoan. Diusahakeun kudu kodoan. Nu mana 1000 nu pendek we shalawatna shalawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Eta malaikat maca shalawat ka urang sadaya dugi ka ila yaumil qiyamati dugikeun ka poe kiamat teu lirin-lirin wargi rahimakumullah. Itu malaikat Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha hati payun biasa dina wengi ahadi payun. Aya sesuai dawuhan Kangjeng Rasul, ketika seseorang itu udah istiqomah membacakan sholawat ke Kangjeng Rasul dengan jumlah anu sangat-sangat luar biasa seueur, maka ku Allah bakal diberi kemuliaan anu urang teu apa tapi orang lain apa itu kemuliaan ti Allah, tapi urang saya teu sadar sakumaha teu kanalayan bisa lompat di luhur cai di luhur laut tanpa tilelep. Itu keberkahan daripada ngawaskeun shalawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan niat ngagungkeun Kangjeng Rasul, cinta ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namawi ti kados-kados kauniakeun salah sawius kisah. Ya, kisah Syekh Sulaiman Az-Zazuli. Syekh Sulaiman Az-Zazuli itu adalah seorang ulama besar, seorang wali Allah, seorang kekasih Allah. Anjeunna nganggit karena kitab Dalailul Khairat. Ya, ciptaan anjeunna karya anjeunna itu kitab Dalailul Khairat. Kitab Dalailul Khairat itu nyata kitab sholawat harian. Anu beda-beda sholawatna teh. Kan upami urang anger setiap pada maghrib 11, pada isya 11, pada subuh 4 hiji, pada duhur 11, asar 11 harian. Terus nyari ka wengi-wengina mun sanggup 100 sholawat harian teu sanggup sholawat Jibril eta keur urang.
Sulaiman Az-Ghazali dina kitab Dalailul Khair itu beda-beda selawat teh. Selawat poe Senin dia, puasa selawat poe Salasa, selawat poe Rebo, bahkan teu sakedeung ketika didawapkeun rata-rata itu sajam. Sapoeuna teh wiridna eta selawat. Karya saha? Karya Syekh Sulaiman Az-Ghazali. Naon sababna Syekh Sulaiman Az-Ghazali pangna ngadamel ngangkit kana kitab selawat Dalailul Khair. Sabab ajeuna kantos mangihan kajadian luar biasa. Tipain kantos kaweningkeun ka wargi-wargi sadaya. Dina hiji waktu si Sulaiman Az-Ghazali itu seorang ulama besar, nya sok biasa sok ngayakeun sapari dakwah ka tiap-tiap negara, ka tiap-tiap provinsi, nya masuk negara, keluar negara, masuk kota, keluar kota, terus tiap hari jeung hari gitu. Dina hiji waktu si Sulaiman Az-Ghazali disarengan jeung para rencanganna jeung para sahabatna nuju dina kaayaan sapari dakwah. Pas dina kaayaan nuju sapari dakwah, si Sulaiman Az-Ghazali itu teu karaos waktu tos ngagayeun ka bedug lohor. Nya ada lohor mun aya namanya. Nya si Sulaiman Az-Ghazali itu sibuk milarian tempat paninggahan, tempat liren. Dina hiji waktu si Sulaiman Az-Ghazali menakan hiji kampung teh leutik tapi resikna luar biasa, indahnya luar biasa. Cek si Sulaiman Az-Ghazali bahasana salami cicing di alam dunia, salami keluar masuk negara, keluar daerah, can pernah menakan hiji kampung anu saindah ieu kampung. Cek si Sulaiman Az-Ghazali. Nya Sulaiman Az-Ghazali di eta tempat-tempat di eta kampung milarian mushola tahajud mulai nama. Nya milarian tahajud rek ngalaksanakeun salat zuhur. Dugilah Sulaiman Az-Ghazali di eta tempat-tempat. Pas begitu Sulaiman Az-Ghazali dugi ka eta tempat-tempat maksud rek abdas. Ternyata caina teu aya ditinggalian kalau sandi pangkeureun mushola aya sumur anu luar biasa jero anu luar biasa eta cai. Jaksa Sulaiman Az-Ghazali jeung rarencanganna kukurilingan milarian tali, tambang, tangik nimah, sareng emberna. Heugeuh mulai da teu aya. Da kungsi lami keur bingung-bingung masa Sulaiman Az-Ghazali milarian tali jeung ember, dongkap urang kali ieu sedikit kinten-kinten lah. Kinten-kinten ieu 10 tahun urang kali ieu sedikit. Sulping kasa Sulaiman Az-Ghazali cek bahasa urang bapak nuju naon? Kakak tinggalin kekuningan kita tadi wantarna luar biasa yang urang kali istri. Kasaran sa Sulaiman Az-Ghazali neng gelis bapak teh nuju milarian ember sareng tali. Cek ieu urang kali kangge naon bapak ember sareng tali? Nya kangge niup cai bapak teh bade abdas mung teu aya teh tadi. Cek ieu urang kali bapak emangna upami niup cai tina sumur kana ngangge ember nya kitu. Leres da hukum adat kada sapertoskeun kitu, bawa micai hayang kaangkat wayana kada aya kali aja emer aya mah sanyo meureunna. Dina hiji waktu cek eta urang kali bapak di dieu mah tara ngangge ember, tara ngangge tali, da sanyo can musim zaman baheula mah. Da kumaha nya gelis eta urang kali noong kana sumur ceprot di ciduhan. Subhanallah luar biasa, kajantenan luar biasa diebrehkeun ku Allah. Eta cai sumur anu sakitu jerona ngadok-ngadok langsung budal kaluhur bijil. Caina teh kaluar tina sumur. Nya, leber. Sehingga dina waktu saeueut Sulaiman Az-Ghazali langsung abdas, bahkan tiasa eueut di dinya. Jeung para sahabatna tiasa abdas, tiasa eueut. Terus beres, cai didupak ku leungeunna anu katuhu. Kaplak balik deui sapertoskeun awalin di jero deui caina teh. Cek Sulaiman Az-Ghazali gerentek dina hatina ieu teh malaikat kata Nabi naon cik saya Sulaiman Az-Ghazali naros neng gelis neng leres jalmi cek ieu budak awe bapak lalu abdi mah jalmi barudak urang dieu cek ieu Sulaiman Az-Ghazali neng gelis naon anu ngajadikeun sabab pangna neng ngagaduhan karomah anu luar biasa kamuliaan anu luar biasa sapertoskeun ieu henteu ngagaduhan naon-naon Pak da di dieu mah sadayana sapertoskeun kitu. Eta neng kinten-kinten suka gaduhan heulidah naon. Cek ieu urang kali urang dieu mah sami sadayana oge rek nu alit rek nu sepuh bahkan ti alit keneh tos dididik. Pertama anu diajarkan ke sepuh itu adalah sholawat. Numawi abumi abdi henteu tiasa ngaoskeun sholawat sesuai target, abdi teu tiasa teu dia pasantuan. Abdi dicarikan ke sepuh abdi. Emang neng ngaoskeun sholawat sabaraha kali 1000, urang dieu mah anu yuswa kinten-kinten abdi teh 15.000 sadinten. Bayangkeun ke urang sadaya.
15.000 loh. Lain perkara anu ente. Bahkan 15.000 itu sehari mungkin mampu, 2 hari mungkin mampu. Katiluna hese hayang bisa mencapai target 50.000. Jangankan sholawat nariyah, sholawat Jibril we. Sholawat Jibril hayang ngagaduhan target 15.000 itu bibir teh teureun ti bedug subuh dugikeun ka maghrib itu teureun. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Kaselaku ngobrol gelas etik tulikeun di sallallahu alaihi Muhammad. Numai biasa nyampe target 15.000. Anak pun lamun dihusukeun 15.000 itu kirang langkung 2,5 jam. Lilana 3 jam nyampe 15.000. Ya, 3 jam itu teh santai. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Ngan anehna di bawah sholawat mah beda jeung nonton TV. Ibu-ibu nonton YouTube, ya, nonton YouTube di Wada Isra, cengkat-cengkat ke jam 10, setengah 11, cengharo panon. Tapi ketika orang sadaya dibawa ngaoskeun sholawat loh, sholawat nariyah, ya, sholawat nariyah itu target rata-rata kan 1,5 jam, ya, orang sok ngaoskeun teh, mus kitu, mus kieu, subhanallah luar biasa, 1,5 jam. Tapi ketika orang sadaya dibawa nonton TV, dibawa nonton sinetron, maka kuatlah awak orang sadaya. Iya 15.000 itu 3 jam beres, santai itu, tidak kaya santai 3 jam beres. Hadirin warga rahimakumullah, iya murahkan 15.000 bisa nyampe 15.000 terus biasa mengaduhan kemuliaan luar biasa. Maka dina waktu sehari teh Sulaiman Az-Ghazali janji dina manana abdi janji rek ngadamel nganggit menulis kitab shalawat hariannya, ngadamel kitab disebutkan kitab Dalailul Khairat wiridan shalawat ke Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dosa salajengna aya salah sawis dawuhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma min majlisin kamari ka puasa kedik di daunnya harga mari. Ma min majlisin yusalli fihi ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa qamat minhu raihatun thayyibatun hatta tuballighani anna sama fataqala al malaika hadhihi raihatu majalis salati fihi ala Muhammadin alaihi salatu wasallam. Ya ba'du sahabat, ya anu ngariwayatkeunana sahabat, ya anu ngariwayatkeunana sahabat sanes Kangjeng Rasul, sanes hadis namanya. Ieu tercantum dina kitab Dalailul Khairatna. Anu tadi disebutkeun ya karya Syekh Sulaiman Az-Ghazali tercantum dina kitab Dalailul Khairat. Andai kata mamin majlisin rek di imah mana bae, rek di masjid, apa pada di majlis itu tempat diuk loh. Makna mamin majlisin tepati-pati di tempat diuk, di hiji riungan mana bae. Anu mana yusalli fihi ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di eta tempat diuk tempat ngariung urang sadaya eta mah rek di kamar, rek di dapur, terserah urang sadaya. Anu mana di eta tempat-tempatan urang sadaya diaoskeunana shalawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dina waktu sarita pas begitu urang sallallahu alaihi Muhammad minimal itu kata Nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ketika orang sedang ngaoskeun 1 kali orang sedang ngaoskeun shalawat illa qamat angin bakal terpancar. Qomat itu makna nangtung, dina makna cahaya lain nangtung tapi terpancar maknana. Illa qamat kecuali bakal terpancar minhu tina tempat eta anu kurang sadaya diangin ngaoskeun shalawat raihatun thayyibatun seungit anu semerbak seungitna aroma surgawi seungitna hatta tuballigha anana sama anu mana eta aroma anu seungit di tempat anu kurang sadaya diangin ngaoskeun shalawat dugikeun kana langit anu pangluhurna loh, langit lapisan langit anu katujuh. Sehingga ba'dul ulama nyebatkeun malaikat anu aya di langit kahiji dugikeun katujuh termasuk anu aya di arasna Allah ribut loh. Hari ieu seungit di mana? Ieu seungit di mana?
Maka pataqulul malaikah nyebatkeun sebagian malaikat anu uninga kana kajadian sholawat di alam dunia urang sholawatna, sebagian malaikat narang ngajawab deui kana pertarosan malaikat menyebutkeun ieu seungit di mana, ieu seungit di mana. Cek malaikat hadihi raihatu majlisi shalla fihi ada Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ieu teh seungitna aromatna semerbakna majelis-majelis anu mana di eta majelis diaoskeunna shalawat ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu mawi miharep ka sadayana di imah urang sadaya jadikanlah majelis-majelis shalawat. Maka alhamdulillah setiap pada maghrib urang sadaya di ieu majelis ya di ieu masjid dijadikan majelis shalawat. Ketika beres urang sadaya ngadoa langsung urang sadaya langsung sholawat asgil tilu balikan dijadikanlah majelis sholawat. Ketika urang sadaya malam ahad nya rekdor pengajian heula dijadikanlah heula majelis sholawat heula ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Malam Jumatnya kitu kene dijadikanlah majelis sholawat. Naon sababna? Sabab ti Kanjeng Rasul. Di mana-mana aya hiji majelis, aya hiji riungan, di mana di eta majelis, di eta riungan tidak dibacakan sholawat ka Kanjeng Rasul, maka leungitlah keberkahanana. Ketika orang rek tuang, ya, ketika orang rek tuang teu aya sholawat, maca bismillah ngan keberkahan kurang, gitu. Maka dipayun kata diuningakeun amalan anu kudu diamalkan ku urang sadaya itu adalah bismillah itu sholawat ditutup teh walhamdulillahirabbil alamin. Nabi sallallahu alaihi wasallam kisah masih tercantum di kitab Dalailul Khairat. Ba'du salihin aya salah satu jalmi anu saleh, seorang ulama Allah, seorang wali Allah, seorang kekasihna Allah magari tandanga. Ieu tandangina luar biasa nya, saleh lah. Nya osok salat mah ngan pedah STMJ salat terus mah saya jalan ngeureuyeuh salat mah kosong nya ge 17 rakaat satu tingna tara ditambahan ba'diyah qobliyah. Puasa kosong tina sataun teh sabulan dina bulan Ramadan ngan dosa ngeureuyeuh we dipigawe ku teh jalma. Pas begitu dina hiji waktos ieu jalmi tatangana seorang ulama maot. Pas begitu maot impen kos seorang ulama kutatandingna nya ulama besar nalika dina impenanana cek ieu jalmi naros cek jalmi seorang ulama ka ieu jalmi anu osok salat tapi osok maksiat ma fa'alallahu bi cek ieu jalmi anu saleh cek seorang ulama naon anu dipidamel ku Gusti Allah ka anjeun cek ieu jalmi anu tukang doraka ya tapi osok salat Gusti Allah ngahampura kana sadaya dosa-dosa abdi sadayana teu aya anu disasakeun. Ieu si jalmi anu tukang doraka teh anu maot nya teu aya dosa kecuali dilebur sadayana ku Gusti Allah. Terus kitu naon deui? Fa'aqtallahu rabbi ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khataru qalbil basar. Sabadana tidinya Allah itu memberikan sesuatu kenikmatan, sesuatu anugerah yang tidak pernah terbenak di dalam hati, tidak pernah terlihat oleh mata, tidak pernah terdengar oleh telinga. Naon kenikmatan surga Allah? Cek ieu jalmi anu saleh cek seorang ulama naon anu dipidamel ku anjeun keur hirup di alam dunia, pangan anjeun kenging kemuliaan jika kitu dihampura dosa, oge ku Allah diberikan sesuatu anu luar biasa. Cek ieu jalmi setiap kali abdi maca nya papenah ka jenengan Muhammad langsung abdi sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ketika abdi ngadangu disebarkeun jenengan Kangjeng Rasul, maka abdi lajeng secara kontan ngaoskeun sholawat ka Kangjeng Rasul Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oge ketika abdi rek melakukan naon bae oge diawali sabadana bismillah itu diawali ku ngaoskeun sholawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Maka para ulama ya, para ulama-ulama Allah, guru-guru urang sadaya, para habaib Allah Subhanahu wa taala setiap melakukan segala sesuatu itu diawali dengan membaca sholawat ke Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha ahad kamari dia ningakeun ketika urang
urang sadaya musafahah sesalaman urang sadaya urang ditamihan kan biasa nama cek damai bersalaman gitu nya naroskeun kabar ditamihan urang sadaya ku shalawat ka Kanjeng Rasul bae salaman gitu sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad cek Kanjeng Rasul jalmi anu musafahah sesalaman nalika sesalaman urang masuk shalawat satu kali sholawat sallallahu ala Muhammad maka nalika urang sadaya lepas leungeun cek dawuhan Gusti Allah cek dawuhan Kanjeng Rasul moal waka dilepaskeun ieu leungeun dua insan anu sasalaman awewe jeung awewe lalaki jeung lalaki akan api salaki ka pamajikan jeung ka salakina kecuali nalika lepas teh geus leungit dosana dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Itulahnya ketika urang sadaya seneng urang sadaya istiqomah ngaoskeun shalawat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mawi miharep ka sadayana ulah lepas-lepas urang sadaya. Naon sababna? Sabab cek Kanjeng Rasul dia akhir zaman ke umat kaula ketika dina hiji waktu zaman eukur nuju zaman Jababirah termasuk kaina itu zaman Jababirah nya geus beres zaman Jababirah di zaman Jababirah pisan Allah ngalungsurkeunana taun Allah ngalungsurkeunana dajjal Allah ngalungsurkeunana dukhon itu di zaman Jababirah ayeuna dengan waktosna wallahu alam Allah anu kuningan cek Kanjeng Rasul dina waktu zaman Jababirah itu zaman ayeuna manusia ukur kamaksiatan marajalela teu aya amal anu bakal bisa nyalametkeun ka urang sadaya itu iwati shalawat ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nya numami maharep ka sadayana ulah lepas minimal itu urang sadaya kedah ngagaduhan target teu bisa 1000 atuh 100 urang sadaya kedah ngagaduhan target urang sadaya. Naon sababna? Sabab lagi rahimakumullah nyaa ke yaumul qiyamah urang sadaya ketika Allah Subhanahu wa taala ngahudangkeun urang sadaya ke dina yaumul ba'ats. Sabadana alam dunya dihancurkeun maotlah sakabeh umat manusia anu mana yakinlah malila deui alam dunya bakal dihancurkeun ku Allah. Naon sababna? Sabab cek Kanjeng Rasul dina hadis nu kahiji sahabat harus Kanjeng Rasul ya Rasulullah kita iraha terjadi na kiamat. Kanjeng Rasul muningakeun Allah adalah kemuningan. Ya. Allah rahasia Allah. Padahal Kanjeng Rasul itu sebetulnya muningan. Ya, ngan beda aya syariat anu teu di kuningan teu. Ngan cek Kanjeng Rasul masih pertanda ieu alam dunya itu cek Kanjeng Rasul moal dugikeun ka 1500 tahun sabadana kaula hijrah. Ayeuna bulan Hijriah itu tanggal sabaraha? Tahun sabaraha? 1447. Lamun imah lamun dugikeun ka 1500 tahun usia alam dunia berarti kira langkung 53 tahun deui. Yuswa alam dunia 57 harusnya. 47 harus. Berarti lamun 47 berarti kira langkung 53 tahun deui. Yuswa alam dunia. Salah 47-nya. 43 benar 57 deui. Lamun teh mah dugikeun ka 1500. Tapi bahasa Kanjeng Rasul lain deui. Kumaha bahasana? Moal dugikeun ka 1500 tahun sabadana kaula hijrah. Bahkan ti payun Sayyidina Sayyidina Anas bin Malik katos narus ka Kanjeng Rasul, ya Rasulullah, kinten-kinten iraha berakhirna alam dunia. Cek Kanjeng Rasul kaulah diutus ke alam dunia itu tandana alam dunia akan berakhir. Terus dari kaulah wafat itulah tanda hancurnya alam dunia. Sedangkan Kanjeng Rasul keselami. Maka dina salah sawios kita nyebatin bahwa ieu mah emohna loh. Emohna ti Gusti Allah. Rahasia ti Allah Subhanahu wa taala keur urang sadaya keur mempersiapkan diri urang sadaya patepang ke Allah Subhanahu wa taala. Yakin urang sadaya geus moal deui tinggal di bencana mesti mana-mana urang sadaya. Kiamatul kubro, kiamat sugro itu mesti terjadi jauh ya sebelum urang lahir. Jauh satu acan Kanjeng Rasul wafat. Kiamat kubro itu terus diebrehkeun ku Gusti Allah. Kiamat sugro tinggal kiamat kubro. Kiamat sugro nu kumaha? Dawuh Kanjeng Rasul di antara tanda-tanda kiamat sugro itu nyata
seueur gunung-gunung anu meletus nya sesuai dalam dawaan Allah gitu. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, tanda-tanda kiamat apabila bumi digoncangkan dengan goncangan yang dahsyat. Gempa tersebutnya wa akhrajatil ardu asqalaha, lalu eta gunung-gunung bumi-bumi mengeluarkan beban-beban anu aya di jero lahar-lahar dikaluarkeun. Kamari Semeru dikaluarkeun ku Gusti Allah beban-beban kaluar lahar panas. Ayeuna kaluar di lahar dingin. Hanya kene wajib jeung saja badan Allah subhanahu. Itu bagian daripada kiamat kecil. Sabda dan dirinya terjadilah kiamat, hancur alam dunia, umat manusia sekep sadayana sakabeh makhluk sekep sadayana dihudangkeun ku Allah dina yaumul ba'ats, dikiring ku Allah kana yaumul mahsyar. Dina yaumul mahsyar sakabeh jalmi dina kaayaan bingung. Sadaya jalmi nyungkeun pertulungan ka Nabi Adam angkat tangan. Ka nabi-nabi anu sanesna sadaya para nabi teu aya anu sanggup, teu aya anu tiasa maparingan syafaat ka urang sadaya. Terakhir ketika urang sadaya suping ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Rasul nyungkeun widi ka Gusti Allah, maka Kangjeng Rasul dipaparin widi ku Allah. Sabada Kangjeng Rasul dipaparin widi, maka Kangjeng Rasul di dunia nyepeng bendera luar biasa. Tiasa nyafaatan sakabeh umatna. Saha anu panggeulana bakal disafaatan ku Kangjeng Rasul? Lain ahli sholat, lain ahli puasa lain. Cek Kangjeng Rasul, inna aulan nasi bi yaumal qiyamah man aktsaruhum alayya sholatan. Anu pangheulana bakal disafaatan ku kaula adalah jalmi anu pangloba-lobana ngawaskeun sholawat ka Kangjeng Rasul. Numawi upami teh urang sadaya hayang pangpayuna disapaatan ku Kangjeng Rasul, perbanyaklah sholawat ka Kangjeng Rasul melebihi jalmi-jalmi anu panglobana. Ada mata biasa atau minimal anu biasa urang sadaya istiqomahkeun ku urang sadaya. Setiap pemimpin sare sapenting urang sadaya sok maca geus sholawat 100 balikan misalkan ulah dilepaskeun. Rek bari ngagoler nya, rek bari nyepeng tasbih, hayang boga hitungan ari ngaran tasbih anu kitu semurah, geus boga teh balikan di 0 deui. Ayeuna mah babari bawa HP kana teh tasbih elektrik dipermudah mah ayeuna sebetulna namanya supados teu leungit hitungan nya. Coba teu leungit hitungan babari ayeuna mah. Nah sababna, sabab yaumul qiyamah subhanallah luar biasa. Jalmi anu pangheulana disapaat ka Kangjeng Rasul itu adalah jalmi anu panglobana yang ngawaskeun sholawat. Saha itu adalah para sahabat orang yang mengkumpul. Nah, sahabat katresna ka Kangjeng Rasul tersantum dina sasawius kitab Turatun Nasihin. Ya Rasulullah, kaula cinta ka anjeun, ya. Bener mungkapkeun cintana ka Kangjeng Rasul. Saupama teh mah ku abdi saparapatna tina zikir abdi, saparapatna tina ibadah abdi diangge sholawat ka salira. Cek Kangjeng Rasul alus sae wa in jadat khairulak, lamun teu mah ditamihan leuwih alus. Cek ieu sahabat, ya Rasulullah kumaha lamun satengah umur abdi dipake sholawat ka salira. Lamun kurang 24 jam ke 12 jam dipakai sholawat ka salira. Dina bab naonna? Dina bab zikirna nya. Cek Kangjeng Rasul sae eta oge wa in jadat khairul lak, mung lamun ditamihan leuwih ti kitu eta leuwih alus keur anjeun. Cek Kangjeng Rasul. Lamun 3/3 3/3 diambil sholawat. Berarti lamun 24 jam kirang langkung sabaraha? 18 jam nya. Terus 18 jam ya. Diambil sholawat ka salira. Cek Kangjeng Rasul upama kitu sae mung lamun leuwih ti kitu eta leuwih alus keur anjeun. Cek ieu sahabat, ya Rasulullah lamun sadayana ku abdi beurang penting abdi diangin ngaoskeun sholawat ka salira. Cek Kangjeng Rasul tah lamun kitu mah pangabutuh anjeun dijamin ku Allah, kabingung anjeun diganti ku Allah Subhanahu wa taala surga bagianana. Kitu cek Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu sahabat sanggup menghabiskan waktu hirupna sadayana diangge sholawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin anjeun anu bakal panggeulana di antawis umat Kangjeng Rasul bisa jadi anjeun panggeulana asup surga Allah.
Sedangkan orang nganguskeun sholawat sapoenan saukur 10 kali nya wayahna antrianna oge di antrian anu nomor bab 10. Nah sababna sabab seueur umat-umat Kangjeng Rasul anu sholawatna ratusan ribu. Gitu. Urang hayang pangheureuna disapati ka Kangjeng Rasul moal bisa urang kesana naon kadah tartib panglobana heula jalmi anu panglobana jalmi anu pangikhlasna ngaoskeun shalawat ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu adalah jalmi anu bakal pangheureuna disapati ka Kangjeng Rasul. Adapun urang sadaya sapoeuna saukur 10 balikan misalkan wayahna we mungkin bagian anu pang terakhirna bisa jadi urang sadaya ngan bersyukur nya oge urang mampu 10 balikan urang teh jaminan. Naon jaminanna? Cek malaikat Jibril imanya. Malaikat Jibril sumping ka Kangjeng Rasul menawarkan jasa. Wahai Rasulullah, andai kata aya umat anjeun anu sholawat ka anjeun minimal itu 10 balikan, komitmen dijaga umat poe tidak pernah kurang 10 balikan. Subhanallah Muhammad subhanallah Muhammad subhanallah Muhammad lah gampang 10 balikan. Lamun aya umat anjeun istiqomah timimiti anjeunna inget timimiti anjeunna sadar dugikeun ka maotna tidak pernah kurang itu dari 10 kali ngaoskeun sholawat, maka kaula janji wahai Rasulullah, kaula janji wahai Muhammad, Allah jantan saksina engke ku kaula spesial ke umat anjeun anu ngaoskeun sholawat minimal 10 dina siratal mustaqim nya ki eta jelema keur hirup di alam dunia teu mampu kurban. Naon sababna? Sabab eta kurban teh kan kendaraan urang sadaya dina siratal mustaqim. Ya, nalika urang kurban teh teu mampu urang sadaya kurban. Maka cek malaikat Jibril umat anjeun anu istiqomah ngaoskeun sholawat ka anjeun 10 demi rasa cintana kaula ka anjeun. Malaikat Jibril itu cinta ka Kangjeng Rasul, lain cinta ka urang. Cintana ka Kangjeng Rasul melaan. Ya, melaan saha? Melaan Kangjeng Rasul, melaan urang demi Kangjeng Rasulullah SAW. Kaula janji lamun teh umat anjeun sholawat ka anjeun minimal 10, ku kaula engke dicepengan pandanganana. Langsung disangkeh awakna diseberangkeun ku kaula dina siratal mustaqim. Yamurru ala siratikal barqi ur ibaratkeun kilat nyebrangna dina siratal mustaqim. Sedangkan siratal mustaqim teh lamun kurang sadaya ditempuh dengan kendaraan, make mobil, make pesawat jet dengan kecepatan cahaya, lain kecepatan ribuan kilo deh lain. Dengan kecepatan cahaya itu membutuhkan waktu 3000 tahun. Ya, lamun teh dengan kecepatan cahaya memakai kendaraan. Sedangkan umat Kangjeng Rasul aya lupa, aya anu ngesot yang saja banget. Tapi spesial jalmi anu istiqomah ngaoskeun sholawat minimal 10 itu malaikat Jibril udah menawarkan jasa. Udah lamun cek bahasa urang mah geus hitam di atas putih loh malaikat Jibril itu. Ya, janji paling Kangjeng Rasul nu mawi miharep kasadayana urang nyeueurkeun ngaoskeun sholawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat sababna wasiat ka Kangjeng Rasul ka sayyidatina Aisyah, bae Aisyah nalika anjeun rek sare cek bahasa Kangjeng Rasul bahasa ulamanya ulah wani-wani sare kecuali anjeun geus hafal Al-Qur'an. Nomor kaduana ulah wani-wani sare kecuali anjeun geus ngaoskeun sholawat. Itu minimal 10 kali meme sare. Syukur-syukur 100, syukur-syukur 1000 atau minimal 50 kali urang sadaya. Termasuk urang sadaya rek naon sapatemuan. Wajib itu ngaoskeun sholawat. Ngaoskeun sholawat ya Kanjeng Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillah bi millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cukup rasna meme doa-doa khusus tertentu anu keur bab sapatemuan itu diawali dengan sholawat. Kita di antawisna pilih ayat terus ini sok sana di luar bahasan insyaallah ahad ini masih ini bab sholawat manawi ya. Serius. Maka dia di masalah pembatalan sholat, di antawis pembatalan sholat itu adalah inkisaful aurat,
kabuka aurat tadi lamun teu buru-buru ditutupan deui lamun teh kita urang sadaya mampu nutupan auratna teu naon usik awak urang sadaya ngan asal ulah bating maksud usik kumaha dicepengan heula teu naon jadi masalah dicepengan heula bukan pernah katincak nya morosot tapi urang sarokaat deui dicepengan teu jadi masalah ngan dengan catatan ulah usik anu loba ting ulah usik anu pohara lah ya jika upami bapak-bapak mah ulah dugikeun kana pas begitu urang cengkat dengan sarung katincak tahu ulah dipali kitu tah ieu usik loba ting hanya sebatas dicepengan teu jadi masalah cepengan Allahu Akbar misalkannya teu naon pas ieu cepengan ka dieu teu jadi masalah ya teu naon dan upami langsung kedeplak diu ya itu justru lumpat karena ziyadati ruknin nama rukun dina masalah padamelan gitu bahkan bisa jadi ngaruskeun rukun gitu nah sabab upami diuk mah di antawisna uturna kusabab bieu urang teu mampu nangtung bieu main kana naon maka dicepengan wae terjadi masalah nya eukeur nahan anu eta mah mun teh simu kena morosot numawi kapungkur bahkan mukena teh sakeblus da anu sesuatu syar'i mah mukena teh nu kapungkur nya anu aya pananganan geunnya yen aya karetan itu mah aman moal naon hiji moal morosot nu kaduana moal dugikeun ka kabuka orang anu katiluna moal dugikeun ka kahalangan tempat pangsujudan sabab ari mukena ayeuna mah kudu super hati-hati kan kudu super hati-hati. Nah, sababna kudu super hati-hati diantawiskan syarat sujud. Diantawis syarat sujud itu kan kedah kabuka anggota sujud anu wabil khusus tarana wa kana jabahatuhu maksufatan. Jeung kudu bukti ieu tarangna si jalma maksufatan kabuka teh kaing aya halang anu kabawa usik ku awak. Kan mukena mah ketika nangtung kabawa usik, ketika sujud kabawa usik. Nalika kamu kena urang rek sujud aya barudak sakieu geuningan sok ngahajatkeun pas Allah. Itu teh sah salatna teh. Ieu diusahakeun ieu mukena ulah ngahalangan kana tempat sujud. Ketika urang tos itu. Anapun ngahalangan kana ilmu mah teu naon, ulah saja kana tarang. Nah sababna sabab imam wajib kabuka. Kecuali mukena panjang. Anu teu pernah usik pas ieu teh teu pernah loba. Sapatoskeun pamoga ngangge sorban. Posisi sorban pamoga kieu nya. Nalika sujud teu sadar ieu ka dieu tah. Ieu pamageut ge teu sah. Sapatoskeun kieu nya. Numawi diusahakeun pamageut ge upami ngangge sorban sing pageuh we sing bener nya. Rek di kieu lamun rek di non rek di pinggir diduakeun heula supaya teu ngalangan kana sujud. Oke, ketika pamageut make sorbanna disimutkeun kieu itu rawan. Ya, disimutkeun ketika tirisnya itu sebetulnya rawan. Perlu kehati-hatian dina salatna. Bisi nalika urang sadek sujud, patilihan. Ya, itu ngaruksa karena parukunan dina bab salat. Terus pertarosan ansal kamari aya menaroskeun dina perkawis punten urang belok kana belok pembahasan dina masalah nikah, dina masalah saksi. Ya, dina masalah saksi ke ibu-ibu bilih mun ngagaduhan urang kali rek nunjuk saksi kudu jalma anu pinter. Naon sababna ieu bisi cacat hukum nya cacat hukum kumaha saksi itu hiji cek bahasa asarna nya ieu kudu jalma anu kapandangna ngarti dina masalah hukum nikah syarat rukun nikah pabatalan-pabatalanana dina ijab qabul kudu apa. Oke si saksi teu meunang taklid. Kumaha taklid teh kieu? Kan ari ayeuna mah pangraksa ari ngaran saksi teh nu penting nyaksian anu nikah. Nyaksian anu nikah nada tangan. Geus beres gitu. Padahal itu pertanggungjawaban itu dunia akhirat. Lamun teu sah saenak-enak mun eta saksi boga naon? Boga dosa tina perzinahanna ieu kusabab nikahna teu sah. Kumaha? Mutak ketika urang rek milih saksi, ai kapungkur mah anger. Sapertos keundikan abdi di kampung. Saksi teh anger we, teu ada diganti. Alamun rek nyerenkeun, eta aja ngaranna teh. Lamun bagian saksi anger we eta. Naon sababna?
Lamun teh mah urang hanya sebatas barang nu penting nyaksian hungkul ningalikeun hungkul, saksi teh maksud wasamarkan nyaksian hungkul, padahal lain anu mengsahkan atanapi henteuna itu adalah saksi. Contoh ieu saksi ti pihak awewe, ieu saksi ti pihak lalaki. Ieu saksi ti pihak awewe kudu jalmi anu ngarti tur pinter. Saksi anu ti pihak lalaki oge sami kudu jalmi anu ngarti tur pinter. Bisi kieu pas begitu ieu calon pangantin lalaki jeung walina ijab qabul nya pas geus beres teh nya ijab qabul cek si wali awewe teh sah sedangkan ieu masih kena ngaku kewe ngadaguan itu lamun cek kitu sah abdi gerek sah gugur naon eta teh cacat hukum kudu kumaha ieu kudu boga keyakinan abdi kudu boga keyakinan cek abdi sah cek itu sah kakarasa lamun cek itu sah cek henteu balikan deui gitu. Maka ulah cek batur kan kebanyakan ayeuna nya nyokot saksi meningkat ke keluarga we bayar teh kudu riweuh-riweuh nya tidak bisa emang alus nama keluarga ngan kudu anu ngarti ulah hanya sebatas keluarga hukum bisi cacat hukum ketika mau cacat hukum kan bahaya ngaran-ngaran kawin lain naon hubunganana lain ngaku di dunia hukum tapi dunia akhirat sakabeh ibadah dirinya nalika ijab qabul ketika si pihak saksi lalaki geus kudu ikon nyalira cek abdi sah sesuai dengan hukum sah cek ge sah duanana maka sah ngan lamun abdi madog mayong kena kumaha itu lamun cek itu ajengan itu sah abdi direk nyebutkeun sah cacat hukum ya cacat hukum eta dina masalah ke kapayuna da ibu-ibu ngagaduhan urang kali pentingnya dina milik saksi wayahna sing hati-hati ulah sembarangan ya ieu mah pun teu ngaji teu naon misalkannya pengajian tara salat tara teh jelema teh dijieun saksi pedahanan gelarna doktranes itu salah ya naon sabab gelar eta mah teu ngajadikeun naon teu ngajadikeun sahna kana bab hukum teu ngajadikeun mulusna kana bab hukum gelar eta mah pedahanan doktranes pedahanan kubu misalkan pedahanan camat pedahanan bupati angga dina masalah eta mah lain bagianana kecuali dona teh doktranesna nya kiai ongkoh nya kubu ongkoh nya kiai ongkoh nya camat ongkoh nya kiai ongkoh gitulah itu jalmi anu bener-bener paham dina bab pertikahan anapun nek nyerenkeun eta mah rek cek kasarna rek ku preman oge sah eta mah hukum adat teh nu penting bisa ngomong kan gitu nyerenkeun mah eta mah hukum adat teh jadi masalah ngan dina bab saksi sing pinter-pinter milikeun saksi oge syaratna jadi saksi bahasa pun guru lamun maneh jadi saksi wayahna hiji kudu boga wudu kan kebanyakan ada tara wudu terusnya kebanyakan itu para wudu jauh sampai mesapna teh sampai sampai rek ijab qabul teh sing loba istighfar ulang ngalakukeun dosa gitu loh jadi saksi manehna termasuk wali mutak bahasa baheula ketika budak rek dikawinkeun itu aya bahasa dinawan dipingit hadek maneh teh ulah kaluar naon bisi ditaktik kotok maksudna bisi aya pak kagorengan bisi aya dosa no sabab anjeun teh rek menuju gerbang ibadah anu luar biasa wayahna rek menuju gerbang ibadah anu luar biasa diawali heula bersihan awak urang teh tidak pirang-pirang dosa di istighfaran heula saksina walina pangantin itu satu seperti begitu wasiat daripada pengguru itu wayahna teu mampu puasa kita jadi masalah wayahna pentingna tahajud heula ya itu bahasa menurut teh wayahna istighfar heula sing bener ya memang lawan anjeun jadi saksi ieu mah salat subuh henteu isya henteu dijadikeun saksi itu cacat hukum ya cacat hukum eta diantawisna apa itu manawi ekene upami kasaun al-Imam Syafi'i yang sasusukan maka diusahakeun dina masalah rodoah dina masalah sesusuma itu sing hati-hati urang ulah wani-wani ngaknenan budak saha bae ya ulah wani-wani ngaknenan sabab itu termasuk bagian daripada rodoah
dina salah sawios kitab I'anatul Thalibin itu dina sarahna. Ketika orang boga budak panggedena disusukeun, otomatis adi-adina oge termasuk adi sasa-sasa sasusukeun. Sadarahkeun nih. Gitu. Mata dina bab eta mah wayahna we nya oge da ieu sobat dalit indungna. Wayahna nek curi rek naon? Ulah wani-wani nyusuan. Salah kejadian nya wargi ieu mah, wargi ati. Termasuk pelancong. Diusahakan tekeni. Salah satunya pelancong si AA nya kapungkur. Pas begitu sahur pun biang nya suami nya ke sobat dalit mamahna teh nya sapada meula langsung ka sawah sok bareng kali itu kali sok bareng sok dititipkeun. Nya kitu pas meninggal dititipkeun ka sawah dititipkeun budakna. Terus saya dititipkeun maksud ditnenan. Pas begitu gede ini ke kota duanana, pas balik pada bogoh duanana. Bayangkeun hayang kamu dicare-care kumaha apa ingar-ingar duria hate mah hese dipaksa kana dijelaskeun sajelas-jelasna karek ngarti saha nu kasiksa budak gitu. Lamun dipaksakeun dikawinkeun bae nya doraka kawin sadaran karituna teh sarua jeung kawinkeun adik kalanceukna. Itu jina usaha memang gitu. Itu dosa anu gede. Ya saha anu dosana termasuk indung bapana dosa, anu amilna ge kabawa dosa, saksina kabawa dosa, masyarakat setempat pun kabawa dosa. Nu asing hati-hati we urang mah. Ulah wani-wani nyusuhan budak batur gitu. Ulah wani-wani. Nya ge aya ijeun disalaki misalkan, yos jeung aneunan budak ulah karunya budak bisi dina hiji waktu kita budak bogoh gitu. Bisi akan lebih adik-adikna. Urang boga imah awe jeung awewe, budak awewe. Budak itu awewe, budak urang awewe. Kumaha lamun budak urang boga adik nya. Adina itu boga adik deui bisi aya nu bogoh deui gitu. Upami anu kaol anu langkung masyhur, nu mawi diusahakeun ulah we eta mah dina masalah rodok mah. Dina masalah sasusu teh kene. Akulah hukum seperti itu ya bagi dina masalah hukum mah nomai urang kudu pada ngarti teh nya kudu pada ngarti dina masalah ilmu agama teh kitu bisi terjerumus ka dituna kana cukan kamaksiatan ka dituna itu bahaya oge nya urang sadaya moga omah teh ngan ane kana urang pernah nganenan budak batur ada tapi budak urang pernah dinenan usaha. Ingat urang sadaya eta budak cirian ulah senat bogoh ka eta budak. Gitu. Eta teh adikna. Gitu. Atana dilanceukna gitu. Sabab sasuk teh rodoah disebutna teh. We asing jaga we eta mah ulah di eta cek bahasa kolot mah ulah diumbar nya dina masalah mah. Ulah diumbar. Walaupun awe jeung awe eta adina maksud kebeunang. Kecuali merenang anu bakal diharamkeun anu ditemenakeun kawinna ya ditemenakeun kawinna eta mah teu naon ya bahkan kapungkur mah aya sebagian ulama nyebutkeun anu alok budak lanceuk ka budak adik itu aya salah satu keterangan anu nyebutkeun boleh kawin kan budak alok budak lanceuk jeung budak adi berarti lamun dirodoahkeun padahal budak lanceuk khususnya ulah bisi. Nah sabab makan segar kan urang. Ya, sore urang budak lanceuk ka budak adi nya mun sapertos kitu loba ulama kalau dibatkeun membolehkan ya. Anapan adi lanceuk itu mah sangat dilarang gitu. Tadi antawisna mana ya kene? Cekape. Sakitu anu kapihatur saya nanti Allah subhanahu rasulullah jika kupatna mutaktina kabodohan kaampaan adunya lira wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.